Panon poe panas moreret. Usum halodo geus mejehna entak-entakan. Jujukutan gagaring kabeh, tantakalan kitu oge kari kalakai. Solokan jeung balok anu laletik mah geus rea anu sarang ateh. Halodo hampir sataun atuda. Ngan saukur aya sasatoan anu bumatah di Gunung Ganggong ukur bisa raripuh. Sato kayaning bajing, bangkong, oray, anu salila halodo nyirekem di liang anu baseuh tur jero. Geus marula kareselen jeung lalapereun. Malah mah loba sasatoan ti bulan-bulan kamari keneh geus ngungsi ka gunung-gunung anu cenah geus aya usum ngijih. Tapi rea oge sato anu bertahan di Gunung Ganggong. Marehna yakin yen hujan teh sakedeung deui pasti turun. Sakadang pecang ke asup anu henteu galider basa kuda embe jeung kelenci ngajakeun ngungsi manehna ukur gigideung. Halodo teh geus lila teuing mainnya pangeran oge ngantep kasusahker makhlukna. Da kuring mah yakin hujan teh moal lila deui turun. Cenah kitu alesanna teh. Atuh babaturanna teu bisa kukuhna deui. Tuluy maranehna mah arindit ngabring ti subuh-subuh keneh keur ngungsi. Tang tuae sakadang pecang boga pamadegan kitu teh kudu diperjuangkeun. Ampir unggah poe manehna asruk-asrukan ka jero leuweung pikeun nayangan bung buahan atawa jujukutan anu masih bisa keuneuh di dahar. Hiji poe sakadang pecang hampir sapoe jeput asruk-asrukan neangan ka dahar di leuweung. Tapi teu saletik oge aya jukut anu masih hejo. Komo deui bung buahan. Beuteungna geus murilit ti tadi keneh. Teu ngahaja balikna mapai-mapai solokan garing. Naha atuh handapen solokan garing teu aya setu ana caina masih pinu. Di sisi setu aya tangka jambu anu sigana mah keur mejehna lebet. Sakadang pecang gancang tutur rubun turun. Nya bae jambu anu ditonggo mah katempona laletik teh geuning mani keur mejehna arasak. Tapi di sidik-sidik teh geuning aya anu keur ngalaan nyaeta sakadang monyet. Kabeneran yeuh aya anu malahnakeun pikirna sakadang pecang. Sampurasun dulur geuning nuju ngersakeun ngadamelan jambu. Ceuk sakadang pecang adab naker. Sampurasun, rek menta jambu kitu. Tembal monyet bari runyah-renyah ngadaharan jambu. Sumuhun kitu ki sobat, sugan gaduh katresna sakedik mah. Sim kuring teh hayang dialungan jambu 2 siki mah. Dular dulur sobat sibut, make ngaku dulur sagala. Dewek mah teu boga dulur siga si laing. Hayang jambu mah naek weh atuh sorangan, bales sakadang monyet. Atuh sakadang pecang ngahenen bari seri koneng. Beuh, cilaka ari kieu mah. Hararese geuning nyarita jeung makhluk nu teu gablek polo mah. Geurentes dina hatena. Upami abdi naek mah apan ki sobat oge uninga. Sim kuring mah teu tiasa. Cing atuh geura alungkeun hiji mah anu barebege teu sawios. Cek pecang. Lamun teu bisa naek, tuh loba anu marurak. Anu geus baruruk pulungan weh. Tembal sakadang monyet. Sakadang pecang ngahuleung. Dasar monyet makhluk teu gablek pucus, teu bisa dipidulur, teu bisa dilemesan. Sugan kudu ku cara garihal mangkluk siga kieu mah. Geurentesna deui. He nyuk, dasar makhluk teu boga otak, teu bisa diajak nyarita lemes, teu bisa dipidulur. Ngacapluk teh persis urang gunung, teu boga kanyaho. Moal mere mah tuh ngomong-ngomong anu lemes ke. Dasar kalakuan henteu berbudi, makhluk teu boga polo, henteu gaul. Dasar makhluk kelas handap, cek pecang. Sakadang monyet atuh kacida reueseuna diesek-esek jeung dihina siga kos kitu. Tara aya anu wani nyebut kunyuk ka manehna. Komo deui ditambahan ku nyebut makhluk kelas handap sagala mah. Ta anta parah deui.
Belewer-belewer weh sakadang pecang teh dibaledokan ku jambu. Sakadang pecang ajleng-ajlengan bari ngahina deui. Pokona teh geningan sakieu pamaledok si panjang lengan teh. Hanas we ramu rangoas ari maledok siga anu ngusapanna. Puguh wae sakadang monyet beki nafsu. Jambu mani murubut maledokan sakadang pecang. Aya eta oge hiji dua mah anu kena. Tapi ku sakadang pecang henteu dirasa. Sanggeus pangrasana jambu teh loba anu murak. Sakadang pecang gogorowokan. Enggeus, monyet buduk. Sakieu oge geus majehna keur simkuring mah. Sesana mah keur isukan weh. Cenah bari kutap-ketap ngadahareun jambu. Jambu sesana dibungkus ku daun. Tuluy dibawa balik ku pecang. Sakadang monyet molohok mata si menten. Sanggeus pecang henteu katembong deui. Kakarak manehna nyadar. Jadol teh aing katipu ku si pecang. Geurentesna. Tadinya mah moal mere hiji-hiji acan. Jadi weh mekelan kuat bawaeun balik sagala.